warahmatullahi wabarakatuh. Jirangan ke 280 ya borangan teh. Ku dipasihan hadiah tah ku Pak Gubernur. Ieu tropina teh. Kumaha tos episode ke 280. Aya 3 komik anu baris midang dina jirangan nu ayeuna. Aya Wanda, aya Pak Haji Asep Turuna, urang keprok sing rame kanggo Wanda Urban. Dagang kursi. Nuhun Pak Haji. Kunaon abi nyanda kursi? Bilih di dieu teh sareurik ku abi dibaledogeun kursina. Teh katang. Ah nya gitu bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ieu teh tos lami teh borangan ya. Tapi saurna teh borangan teh tos nguriling Pak Haji nya. Tos tampil di sekolah-sekolah di madrasah gitu tos tampilnya saurna teh nya. Namun di madrasah mah benten boranganna teh. Janten borangan syariah. Di madrasah mah sistemna ge bagi hasil. Tapi borangan syariah mah. Terus anu seurina ge beda. Tapi borangan syariah mah. Jadi seurina teh lebih islami. Seuri nu islami teh jadi mun seuri teh nya islami we gitu. Jadi seurina teh kieu mun anu ngabodor seuri. Ya Allah subhanallah lucu banget. Jadi lebih islami gitu ya. Tapi nu di dieu mah raos ya. Penonton nu di dieu nya nu di bumi ge tinggal nonton seuri gitu. Sarasna seuri teh macem-macem. Nya seuri teh macem-macem. Urang tiasa terang ieu nu seuri teh parawan kana atawa henteu. Ti nu seurina. Jadi kieu, ieu nya. Kieu. Lamun anu parawan keneh seuri ya. Mun parawan keneh seuri biasa kieu. Anu ngabodor seuri. Eta pasti parawan keneh. Tapi nunggus randa. Nunggus teu parawan cepop. Nya, tadi tah nu parawan keneh mun anu ngabodor seuri teh. Gitu. Mun nu janda mah beda tuh. Gitu serina teh pasti. Tuh langsung dirapatkeun kabeh. Awewe di dia. Ya, memang gitu. Sakit unggul lah gitu unggul kursi mah. Ya. Gitu. Memang gitu, tapi aya deui ningali awewe teh serina eta sebenarnya awewe parawan atau geus teu aya tina serina. Jadi aya nu memang mun nu parawan sok malu-malu istilahna teh. Ngabodor seri. Gitu. Eta parawan keneh. Mun geus randa teu parawan keneh, aya nu ngabodor. Gitu biasa apa? Kurang teu kitu. Oh, kumaha teh cepopon? Tahu kan cepopon. Cepopon tanya. Memang gitulah. Tapi ya hilap ya, karena ieu teh kan di Bandung, di Jawa Barat, karena disapa ku cara orang Sunda. Sampurasun. Rampes. Nah, tapi abi mah yakin anu nonton di TV nu di dieu ge aya orang Jawa. Kudu disapa oge. Piye kabare? Piye? Apik atuh ayeuna. Sakali deui. Piye kabare? Apik. Enak zamanku toh. Ya. Boten weruh. Boten ya. Tapi memang da muncak abi mah memang ngeunah keur zaman Pak Harto atuh. Pamajikan ge ngorah keneh parawan keneh zaman Pak Harto mah. Ya, ABG keneh emang sekolot geus budak 2. Gitu, tapi memang itu tos lami ya abi teh. Henteu atuh. Jadi itu tos lami abi teh nya teu borangan teh. Terakhir borangan teh Pak Haji Zaman Walanda. lain. Terakhir borangan anak hiji keneh. Adik-adik. Ayeuna alhamdulillah tos 2. Terus terakhir bolangan istri hiji keneh. Alhamdulillah anak angger hiji. Wah abi mah tara. Kasihnya Wan. Selingkuh, ngawayu, non poligami tara abi mah. Nah. Tara bebeja. Nah, enak kunaon ya? Nu poligami itunya tara bebeja kunaon sok. Sok Pak Haji, nanya ke Pak Haji. Kunaon nu poligami tara ieu serius ya. Ieu sakedap ieu serius ya. Kumaha? Ya abi serius ya. Abi terangkeun kunaon alasanna. Kieu ieu rada serius ya nya. Kunaon nu poligami tara bebeja. Kieu ieu serius ya. Ai urang ngajalankeun naon nu aya di Al-Qur'an eta ibadah sanes. Ibadah. Poligami aya di Al-Qur'an teh? Aya. Berarti poligami teh ibadah. Diperintahkan oge lamun ibadah teh ulah dibeja-beja ke batur urah ria. Ya poligami jak naon bebeja atuh, ria atuh. Nya gitu. Tapi alhamdulillah ayeuna teh tos rumah tangga abi teh. Janten
kumanya tos rumah tangga mah beda we satacan rumah tangga teh bobogohan heula biasa budak ngora. Gaduh saingan abi teh. Saingan teh orang Jakarta. Alhamdulillah. Istri nu anu jadi istri milih abi orang Bandung gitunya. Da abi mah yakin orang Bandung leuwih diresep ku awewe daripada orang Jakarta. Masalah mah sepele, ngaran terminal di Bandung mah leuwih panjang, di Jakarta mah pondok gede. Gitu. Jadi dia nu jomblo ya nya, hayang gara-gara boga jodoh, bebeja ka wali kotana nyieun terminal ngaranna Badak Kandel. Gitu. Terus ya amun tos rumah tangga mah memang sagalana ge jadi beda gitu. Nya, jadi beda gitu. Ningali jam we beda. Keur bujangan mah jam 12 peuting teh begadang gitu nya. Ngadenge sora jam teh biasa we. Neng 12 kali. Aing geus rumah tangga mah atunya jam 12 peuting sorana jadi beda. Neng gugah neng. Gugah neng. Itu atuh jadi beda we. Terus abi nya berusaha mempertahankan rumah tangga. Ternyata abi sempat baca gitu nya. Aya 70 cara membahagiakan istri. 70 cara membahagiakan istri. Anu kahiji nya, anu kahiji balanja. Sisana mah genep salapan. Sok dibere genep salapan pasti bahagia atau istrinya. Nu ngartos we wungkul ieu mah nya. Mangga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.